Alhamdulillahilladzi yatarahamu ibaduhul mu'minun wa bitaufiqihi yahtadidallun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Shadaqallahul azim. Wa qala Isa ibn Maryam alaihi salam, ta'allamuna lid-dunya wa antum turzaquna fiha bighairi amalin wala ta'maluna lil akhirati wa antum la turzaquna fiha illa bi'amalin. Hadirin ibu miwah para bapak sadayana, alhamdulillah dina isaah kurang biasa kembali berjamaah dina raraga taklim anu insyaallah secara rutin kurang teras mencoba ngadegkeun ka Allah Subhanahu wa taala ku berbagai cara sareng metode tingkatan-tingkatan jalma dina hirup nambah sagar di alam dunia. Saur Profesor Dr. Hamka, saha Hamka teh anu uningan Profesor Dr. Hamka kata nabi Buya Hamka. Saha Buya Hamka teh singkatan tina naon? Anu uningan kedah nama sepuh oning aya Hamka, H Haji, A Abdul, M Malik, K Karim, A Amrullah. Haji Abdul Malik Karim Amrullah disingkat jadi Buya Hamka. Buya sendiri gelar kanggo ulama anu aya dina tarekah tertentu dan mencapai satu marhalah tertentu oge, maka sok dipasihan kehormatan ku kalimat Buya. Aya oge di Sunda mah ajengan, aya oge kiai. Namun ibu-ibu di galengan ajelengan. Nah, ibu sadayana tadi diaoskeun salah saweos ayat dina surat Al-Baqarah ngeunaan Allah Subhanahu wa taala saupami ditaros di mana anjeunna maka walaranana fa'inni qaribun kaula teh dekeutna Allah entong di gambarkeun siga cakepna antawis para ibu antapi para bapak sareng bapak-bapak anu sanesna, tetapi muhitun meliputi ilmunya. Sebuah robot mesin pembuat barang tertentu maka sudah diprogram, maka mulai dari prosesornya sampai ke storage atau di tempat penyimpanan kemampuan yang ia bisa kerjakan itu diketahui oleh si programmer. Nah, apatah lagi Allah yang menciptakan manusia.
dalam konteks elektronik ada yang disebut dengan virus, maka di manusia juga ada virus. Nu heboh dina waktu ayeuna, bahkan satu acan sasi Oktober ayeuna, beberapa bulan ke belakang justru orang langkung diposisikan karena kondisi anu luar biasa sehingga orang malah sulit kemana-mana, malah teu mustahil dugikeun ka ayeuna. Saha aduh kak, da urang mah ayeuna keur di mana lain di imah nyalira. Nah ibu oke bapak sadayana, ku dekatna Allah Subhanahu wa taala ka hiji hamba, maka klasifikasi saur anu diuningakeun ku Profesor Hamka itu ada orang yang di level cinta kepada Allah, ada yang sudah sampai kepada rindu kepada Allah, ada juga di tingkat berikut yang cemburu kepada Allah, dan yang keempat adalah sudah sampai kepada tahap al-akshu, haus. Bayangkan ketika seseorang kehausan, mungkin bertahan kalau ia tidak makan bahkan sampai 20 hari lamanya. Tapi kalau ia tidak minum 3 hari, ia akan mati. Jadi lamun urang teu approach jeung Allah Subhanahu wa taala dina sawaktu ibadah, wah seolah-olah orang sedang kehausan di tengah padang pasir anu tapi ka itu ka dieu teu aya sumur kanggo ngaleueun. Nah, terlepas dari tingkatan-tingkatan tadi anu memang urang mah rada tebih keneh kana eta marhalah, nah atuh loba-loba urang ngadua ka Allah, nunjukkeun yen urang butuh ka Allah. Bari ditawisan ka Allah, ud'uni astajib lakum. Sok minta ka kaula, ku kaula bakal diteduhna. Mintalah engkau kepadaku, maka akan aku jawab, akan aku berikan, akan aku kabulkan. Nah, dina surat Al-Baqarah tadi, wa idza sa'alaka ibadi, saupamina naros ka anjeun he Muhammad, tidak pakai nabi kan Allah. Sanesem kuring. Anni ngeunaan kaula tentang aku, fa inni pek bejakeun ku anjeun, sesungguhnya aku qaribun, aku dekat. Nah, karena kita merasa orang yang mencintai Allah, yang terus rindu kepada Allah, bahkan mungkin sudah di tahap cemburu kalau kemudian ada sosok lain yang menjauhkan kita dari Allah, dan sudah di tahap kita haus gula kepan teu mangincai ieu teu taqarrub ka ilahi, maka awas kita sudah berada di dalam tahap berbahaya lamun geus teu ngarasa cinta ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, membuktikan kecintaan itu diantawisna ku cara ngadoa. Fa inni qaribun, saestuna kaula de ngawala teh de deukeut cakap. Uji da'wata da'i ila da'an, kaula bakal ngedunan kana pamentana hiji hamba ila da'ani nalika si eta jalma menta ka kaula. Walaupun kewajiban Allah dan hak hamba untuk diberikan rezekinya, tetapi orang pentak ke Allah Subhanahu wa taala. Ngaran naon aya leuwihna nyaeta kaberkahan anu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang kali di bumi nu hiji calikeun, nu hiji cerewet, nu hiji satak-satik, mama acis. Terus si bapak acis. Wanian, wanteran. Kasigana kita budak uang jajanna ge leuwih gede tibatan anu cicing wae. So dia ikhtiar lebih. Sanajan dipingpong kudu jadi bapana jeung kudu jadi indungna, tapi dia minta lagi. Sanajan mungkin aya dicarekan menta wae, jajan wae, akan jadi denge. Nu penting goceng. Tak urang mah justru sadar sesadar-sadarnya ketika Allah berfirman, fa inni qaribun, aku ini dekat,
Ujibu da'watad da'i idza da'an, aku mengabulkan doanya orang yang meminta sekalipun ada syarat. Falyastajibu li wal yu'minu bi. Jawab dulu keinginanku dan gunakan landasan keimanan. Sebab lawan menta, tapi mentana henteu make keimanan. Ada satu cerita, tapi diserap, dinukil dari ceritanya Syekh Ali Jabir. Ada seorang ibu yang mengeluh, ya Syekh, kata Ustaz, saya ingin mengadukan masalah saya. Aya naon ibu? Ali Jabir itu pakai Sunda. Nomawi pun lanjek teh. Bios dilugikeun? Iya. Pun lanjek teh selingkuh. Kata Ali Jabir, ibu tahu sudah berapa lama suami ibu melakukan perselingkuhan? Ya, berapa lama? 8 tahun. Jadi lain kakara si eta salakina ngalakukeun salingkuh. Jadi perkara dosa. Nah, tetapi kemudian si suaminya itu sadar dan ia ingin kembali menjadi sosok pribadi yang bersih tanpa melakukan dosa-dosa lain di tengah dosa-dosa yang sebagai manusia tidak lepas dari melakukan dosa. Bagaimana ya Syekh? Apakah aku terima lagi? Ya terima. Tapi bagaimana agar ia bisa istiqomah? Sok sing salat, sing rajin salat geuti. Loba penta ke Allah Subhanahu wa taala supaya terus aya dina ketetapan hati. Dan akhirnya si ibu tersebut melakukan apa yang disarankan atau dinasehatkan oleh Syekh Ali Jabir. 1 bulan tidak ada berita, 2 bulan tidak juga ada kabar. Nah, di bulan ketiga ada lagi satu informasi, Syekh, ini saya Ibu Anu yang dulu pernah mengeluhkan tentang suami saya yang selingkuh. Bagaimana yang terjadi sekarang? Ternyata memang hasilnya tidak menggembirakan. Padahal abdi tetos Senin Kemis nu baheula matara. Sok ngarajinan tahajud padahal teh lama henteu gitu. Oh begitu, maka saran dari Syekh Ali Jabir, urang teh sok rurusuhan. Ari selingkuhna 8 tahun, ai sadarna hayang ku sabulan 2 bulan. Andai kata manusia diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala 99 dan 1 ujian, maka manusia mengeluhkan akan 1 ujian itu, padahal Allah menurunkan 99 kenikmatan. Maka kurang dina hal ieu menyadari bahwasanya hidup itu adalah sesuatu yang bersifat dinamis, fluktuatif. Ada senang, ada susah, ada bahagia, ada duka, ada tiada. Keberadaan kita saja, eksistensi kita saja, hidup di dunia adalah sesuatu anugerah. Nanti payun abdi kantos ngabahas anugerah dunia, tangga menuju surga. Kahiji anugerah kehidupan, anu kedua anugerah kemerdekaan, anu katilu anugerah Islam. Tak ieu pecahanana doa anu diajarkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeunaan yen hirup urang di alam dunia teh pasti akan bertemu dengan yang namanya cobaan atau ujian. Nah, maka dalam hal ini kita bukan meminta kepada manusia dan apatah lagi kepada penguasa, tetapi mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena minta ke manusia kadang-kadang lain tambah lipur lara, tapi justru tambah duka.
karena kecewa tidak memberikan sesuai ekspektasi anu aya dina hati. Hayangna kieu ternyata berbeda tina kahayang. Nah mangga urang uninga ku para ibu ku para bapak sadayana aya hiji hadis ngeunaan hal anu memang urang sadayana kedah teras nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala tina sababaraha perkara anu aya dina ieu tek hadis anu diajarkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. An Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu kana ya'muru larsela biha ulail khamsi wa yuhaddithuhunna 'anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni a'udzu bika minal bukhli wa a'udzu bika minal jubni wa a'udzu bika an uradda ila ardhalil umri wa a'udzu bika min fitnatid dunya wa a'udzu bika min adzabil qabri. Nah, upamitos kuninga kantenan bakal gampil dina menghafalna ieu doa anu diajarkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang tataan makna perkata atanapi tiasa oge diantawisna secara makna bebas. Hadis anu katampi ti Sa'id bin Abi Waqqas, mudah-mudahan Allah mikaridho ka anjeunna, kana ya'muru biha ulail khamsi. Anjeunna pernah marentahkeun 5 perkara. Anu eta 5 perkara teh oge diparentahkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tantosna sumber awalna di Rasul mung Sa'ad bin Abi Waqqas ngajarkeun deui ka urang sadayana. Naon isi doana? Allahumma ya Allah inni saestuna abdi. Sanos dihandap aya terjemah bahasa Indonesiana, tapi urang tinggal secara tadi tiap perkata. Allahumma ya Allah inni saestuna abdi a'udzu abdinya nyalindung bika ka anjeun ka Gusti minal bukhli tina bakhil. Al bakhilu aduwullah, barudak sok ngapalkeun gitu. Al bakhilu aduwullah, ari anu oren musuh Allah. Wa a'udzu sareng abdi nyalindung bika ka Gusti ka anjeun minal jubni. Jubnun dihandap aya sunana naon? Naon tah sunana? Borangan. Pengecut atanapi borangan. Wa a'udzu bika sareng abdi nyalindung ka anjeun an uradda ila ardhalil umuri. Dibalikeun deui uradda, radda yaruddu ruddan. Dibalikeun deui kana umur anu dipayun dina hartos lain, diterjemahkeun kana kondisi pikun. Secara sederhana jalmi nu tos sepuh bari pikun kalakuanna teh sok siga murang kali. Maka uradda ila ardhalil umur dibalikeun deui kana seolah-olah umur di masa lalu ketika di masa bayi atau kanak. Lajeng wa a'udzu bika sareng abdi nyalindung ka anjeun ka Gusti min fitnatid dunya tina fitnah dunya. Tiasa cobaan, tiasa ujian. Cobaan dunia atanapi ujian dunia. Sing kuring teu nerjemahkeun azab atanapi siksa karena
kanggo luar agama Islam. Wa a'udzubika sareng abdi nyuhunkeun pitulung ataupun perlindungan bika ka anjeun ka Gusti min adzabil qabri tina siksaan kubur. Eta kirang langkung panginten secara terjemah harfiah. Nah, Ibu sadayana urang hartoskeun secara langkung luas supados di mana pemahaman urang sadayana tangtosna ngaguluyur sakumaha anu di pikahoyong ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena memang orang nguping dina istilah-istilah anu atau terma-terma anu muncul dina ieu kalimat, engke persepsi orang ka dieu. Padahal sebenarnya mungkin secara pendekatan bahasa mah bisa eta oge diterjemahkeun ka dinya, tapi salasna aya anu langkung jero anu ku Rasulullah dipikahoyong sehingga urang terhindar tina eta sifat-sifatan. Itu Ibu oge para bapak sadayana. Nah, maka urang wihan deui. Allahumma inni a'udzubika minal bukhli. Secara sederhana bukhlun teh naon tadi teh? Bakhil. Bakhil teh naon teh? Korek. Cik naon kinten-kinten sederhanana. Pemahaman urang lamun ngupingkeun aya kalimat anu ka kuping korek. Kinten-kinten kumaha tah? Dina emutan urang. Aya hiji jalma kok koret. Tah, nalika urang nguping si eta mah koret. Lompatna teh kana faktor naon? Duit. Kana materi, tapi kana hartos. Cik kinten-kinten bongkar heula ku ibu sareng ku bapak. Naon anu dimaksud ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nepikeun ka urang kudu nyalindungkeun diri ka Allah bika kana kakawasan Allah. Bika kana naon istilahna kekuatan Allah subhanahu wa ta'ala minal bukhli tina kakorekan. Mangga kinten-kinten naon urang pesek ieu kalimat al bukhlu dina hal ieu kinten-kinten sakumaha anu dikahoyong ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangga aya nu bade nerjemahkeun atapi bade nafsirkeun naon tafsir hadisna teh ieu teh? Aya nu ingat sigana kudu bermain licik ieu. Nah, abdi aya contekanana. Nah lagi abdi oge lamun nyanyahoanan mah kobe teh. Tadi itu tidak baik. Inti sari hadis ngeunaan poin kahiji urang nepikeun ka kudu nyalindungkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala tina kakoretan teh. Aku berlindung kepadamu dari kebakhilan, yaitu berlindung dari sifat bakhil, dari hal yang tidak mengandung manfaat. Baik itu terkait dengan harta, berarti laras aya larasna, ilmu, dan selain dari keduanya. Nah, lamun dikembangkeun deui ku sim kuring, lumrah lamun jalma teu merek maweh kasasama sabab usaha ti enjing-enjing dugikeun ka sonten bahkan dugikeun ka wengi, hasilna ujug-ujug aya jalma anu namprak di hareupeun bumina. Maka ada keberatan dia untuk tidak mau memberikan materi itu atau sejumput rizki yang sedikit dari apa yang kita ambil dari rizkun minallah itu, kemudian yang paling 1000 atau paling besar mungkin kantos mereka mau sampai 10.000. Asa urang ngacu. Abdi ge pernah arwah tadi pulangan. 8.500. Nah, ibu sadayana ge para bapak ternyata yang menjadi titik permasalahannya adalah ya Allah, abdi nyalindungkeun diri ka anjeun tina hirup anu teu mawa manfaat. Anu korek teh eta. Kehadiran kita di satu majelis, kehadiran kita di tengah keluarga,
kehadiran kita di tengah masyarakat luas nyaris tidak terlihat ia sebagai sosok hamba yang jawad, yang dermawan. Teu kudu ngawur-ngawur artos, teu kudu ngawur-ngawur harta banda nu diboga, tetapi ia menunjukkan sebagai sosok yang khairun nas anfa'uhum linnas. Baik-baik manusia ialah orang yang memberi manfaat kepada orang lain. Jumsi, Jumat bersih, menekok we di paimbaran. Tinggal 2 masalah, tinggal tanyakan klarifikasi. Bapak hayu, umur ngorak kene, awak gagah. Nah, tengiringan jumsi numawi itu nuju karaos encok. Oh, berarti kan tidak membantu karena dia sakit. Aya pauturan syar'i. Ulah langsung dituduh, dasar tas eta mah. Oh, tanya pas begitu keluar di masjid ingkud-ingkudan baru tuurna heran kesok naon asam urat. Nah, jadi jangan langsung diponis. Tetapi satu hal bahwasanya ketika seorang ia sebagai suami, maka lihatlah Nabi Daud alaihissalam. Dia berkata, sebaik-baik seseorang adalah yang rizkinya melalui tangannya sendiri. Nah, sumbernya di mana? Biasa diklarifikasi. Ada yang menyatakan seorang Nabi Daud bahkan ia kuli panggul di pasar. Anggaplah simkuring Nabi Daud nanti. Da abdi babaturan Ustaz Sulaiman, jadi Nabi Sulaiman. Tapi itu pakai mama. Oh ya. Ya. Sagur saya mau. Jadi nalika sing kuring ka pasar, kuli panggul mindahkeun barang di pasar dan kemudian di sore hari padahal ia seorang nabi, bahkan masuk ulul azmi tidak? Oh tidak. Mimin. Muhammad, Isa, Musa, Ibrahim, Nuh. Mimin teh eta. Gabungan dari nabi-nabi ulul azmi. Lamun aran mimin tapi cengeng awas ganti kan. Tunggu bubur hideung deui. Mimin teh Muhammad, Isa, Musa, Ibrahim, Nuh. Subhanallah, cobaan anak oge teh ya Allah luar biasa. Jadi seorang yang angguh. Budak baheula mah diarana teh mimin, si orang bapana teh tapakul lain ka hiji tapi ka 5 nabi jeung rasulullah azmi. Subhanallah. Ibu-ibu na mimin, bapak-bapana sajodoh. Nah, ibu oke para bapak sadayana, jadi sakali deui dengan arti sederhana ya memang bisa cek istilah dari nama jalma anu keket merengkel merepet cek tutut kasiran merege bisa saja. Nah, kurang tinggal hiji kondisi anu tumiba ka umat Nabi Musa terkenal geun ka ayeuna. Upami urang pependakan hiji benda berharga tina taneuh sok disebut teh harta. Padahal korun orang mana? Pak jauh-jauh Sumbersari, Garut kota, padahal itu mati Mesir, duka di mana? Pas gurehel, Allah harta karun, cikarun teh, no abdi. Tapi kenapa dia kemudian ditenggelamkan walaupun saat itu belum ada Ibu Susi, Menteri Kelautan yang dulu. Tapi dia ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala karena dirinya tidak memberi manfaat kepada masyarakat. Di tengah kekayaan yang sangat banyak, ingon-ingon anu kacida lobana, nalika dipentak ku Nabi Musa, kadiekeun jang hak fakir miskin. Ngeunah we. Milu ngurus henteu, maraban henteu. Segala rupa. Itu hasil nu kuring. Akhirnya ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mengerikan adalah pancik urang teh kieu. Atau padahal banyak ketika da amblesna teh teu siga kulongsor bruk atapi ku cai bandang atapi caah oh dendeng mana
Deng deng. Deng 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 deh. Nah, tidak sekaligus tapi terus cek orang teh mah gajeleng we. Dia tidak diberikan kekuatan oleh Allah. Tidak bisa bergerak. Dia terus terpaku di tempat duduknya seiring harta bendanya tenggelam, dirinya pun ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tabah heula mah siksa azab teh langsung ditembongkeun dina waktu hari takene. Alhamdulillah deui wae eta teh nikmat kahirupan urang di pasihan anugerah hirup di zaman Nabi Muhammad ataupun umat Nabi Muhammad diengkekeun azabna. Bari eta oge bisa dianulir, dihilangkan ketika orang tersebut bertaubat. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum ayyukaffiru ankum sayyi'atikum. Dihampura dosana padahal geus maksiat diberi bonus. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Diberi bonus. Aya teu ibu anu dinyeri ku hiji jalmi, tulus eta jalmi meta hampura, geus beres meta hampura, yeuh emas 3 gram aya teu? Tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Sabada urang ngadoa. Rengse alan. Urang ngajengkeun karena masih dina pemahaman minal bukhli. Sehingga bisa wae teu kudu tuntas tapi jelas. Seetik tapi menggelitik sehingga bisa diamalkan. Ibu oke para pasadena ngeunaan kunaon urang ngadoa ka Allah, Allahumma inni a'udzubika minal bukhli. Dibuktikan kedermawanan hal ini oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kakocapkeun aya hiji sahabat nami nate Abi Umamah. Pas rengse salat subuh berjamaah, Abi Umamah masih meneko di tempat calikna sarengsena berjamaah. Nu sanes cek ukuran ayeuna tos ka kantor, tos ka huma, tos ka sawah, ka jongkok, ka kokokna mencari ma'isyah sehari-hari, di mana Umamah pun atau Abi Umamah pun sama. Ia seorang yang rajin bekerja. Tetapi ia tidak beranjak dari tempat duduknya dan sampai Rasulullah berbalik dan mengetahui masih ada Abi Umamah. Rasul pun mendatanginya. Ya Aba Umamah, gerangan apakah yang menyebabkan engkau masih duduk termenung dan terlihat dalam bingung? Ya Rasulullah, balabatni dainun. Abdi teker kalilit ku hutang. Keur loba hutang ieu teh abdi, deadline-na duka enjing nu bakal tarojol nagih, maka pagetona mungkin harta banda abdi disita. Lamun aya sedengkeun abdi teu gaduh naon-naon. Jadi manfaatna Rasulullah jeung nyontohan ka urang sadayana. Naon nu dipayunan ku Abi Umamah? Kasus apa? Terlilit hutang. Tapi Rasul juga tidak memanjakan dengan emangna sabaraha miliar eta boga hutang. Ya, ti saya. Sok. Tidak demikian. Tetapi Rasulullah SAW kemudian menyatakan, ya Aba Umamah, maukah engkau aku ajarkan satu doa yang dimana engkau harus membacanya di pagi hari dan di sore hari. Nu dipikahayang hiji ku Rasulullah mah dibere 8 perkara anu sebenarnya mah sadayana jadi kebutuhan orang sebagai seorang manusia. Nah, maka Abu Umamah tentu menyambut baik akan wirid atau doa yang akan diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, naon kaitanna lumpat kana ieu hadis? Engke aya tek anu sami antawis anu diajarkeun ku Rasulullah ka Abi Umamah sareng hadis anu diriwayatkeun ku Sa'ad bin Abi Waqqas. Nu mana tekna al-bukhlu nu kahiji di dieu dina ka
Genek. Sakedik diaoskeun ke kanggo bahan kanggo saterasna. An Abi Umamah radhiyallahu anhu, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani wa a'udzubika minal ajzi wal kasali wa a'udzubika minal jubni wal bukhli. Nah, jubnun heula terus bukhl. Lamun di dieu mah dibalikeun. Wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Nah, tadi antawisna. Ya Allah, abdi nyalindungkeun diri ka anjeun tina alhammi, bingung. Pan boga hutang teh. Bingung. Di mana jang? Mayarna. Ti saha? Nginjeumna. Atuh gali lobang tutup lobang, lamun nginjem deui kanu saja. Dan akan terjadi kebingungan lagi. Dicolok ku Rasulullah tina bingungna heula. Sabab lamun tina bingung ke muncul naon? Al-hazani. Hazan naon? Sedih. Bingung tuh menghitung-tung. Terus mendeko di paimbaran. Kan kecenderungannya nanti apa? Datang ke adi teu mere. Datang ka lanceuk teu nginjemkeun. Kolot sarua teu boga. Oh datang rea bari namprak jeung maksa sang ajan ayeuna sok loba nu galakan keneh nu nganjukna dibandingkeun jeung nu nagihna. Ketika aya videona jeung aya dina YouTube-na, subhanallah, urang Indonesia kaunikanana lah. Bedegongan keneh anu daripada anu nagihna. Nah, wal hazani wa a'udzubika minal ajzi wal kasali. Rangkaiannya adalah ya Allah, aku berlindung kepada Engkau minal ajzi, dari kelemahan. Mulai melemah ta, lamun jalma ceurik wae di tengah kondisi pikiran anu bingung, akhirnya bagaimana? Lemah pikirannya, lemah cara berpikirnya. Ujungnya nyambung kanu kaopat wal kasali, malas segala rupa. Rek hudang kali itu sieun aprok jeung si eta. Malipir ka dieu. Wah, kabeneran kabelah dieu. Jadi jalan anu sakitu legana jeung sakitu rea pilihanana pikeun si eta jalma sempit, akhirna mager we. Naon mager? Malas gerak. Kenapa malas gerak? Ti dieu mulaina pikiran bingung. Naon istilah teh? Gegana, gelisah, galau dan merana. Wa a'udzubika minal jubni wal bukhli. Wa a'udzu abdi nyalindungkeun diri ka anjeun ya Allah minal jubni. Nah, masuk di aya kalimat jubnun. Ari di dieu mah bukhlun heula. Anu teu keur dibahas mah di dieu mah jubnun heula. Yaitu dari sifat pengecut. Nya lamun jalma geus sedih, bingung, malas, akhirna kan sarwa sieun. Arek ka mana teh sieun gok jeung jalma anu ngahutangkeun. Akhirna kaeraan atapi di era-era wal bukhlu jeung kakoretan. Nah aya tambahan di dieu mah wa a'udzubika min ghalabatid daini. Tak eta padahal manu kajadian ka Abi Umamah teh. Ya Allah, jangan sampai aku didera oleh hutang yang melilit leherku. Ketika itu terjadi, masuk ke poin yang ke-8, wa qahrir rijali, ia dikendalikan oleh orang itu, ditunjuk rorek oge. Mohon mangga. Saratos. Mungkin sok pasihan deui atuh waktos. Pan urang mau meuni lungguhan delemi ari itu mah sentak senor. Kan tapi urang teu bisa nyaega. Jawab naon? Wa qahrir rijal. Kita ada di bawah telunjuknya karena kita punya hutang kepada dia. Nya urang mah da aya agamaan, dina arti urang mah nyepeng agama. Ari nu tadi dicaritakeun galakan anu ngahutang mah geus bisa digireun ka era jeung tanggung jawabna kalaka galak anu ngahutangkeun teu syukuran pisan nu kitu mah. Wih handai ka dieu. Ibu sadayana, nah ini memang kelihatannya agak panjang tapi kita coba untuk persingkat. Minal bukhli, dari ketidakmanfaatan diri pada akhirnya.
Jadi lamun ibu ayeuna Kak Musafir selalu memberi komo zaman ayeuna loba boneka hirup tuh di lampu merah datang ka imah Gusti kirim ka genep padut datang ka imah bari goyang-goyang kalau Pak teu dibere karunya hade murid ieu teh jalma butuh teu kitu tarojol deui kade awas ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza merek mah merek lamun teu mere cekap hapunten tapi lamun bari mere ieu ngacacang batal amal solehna teu kekengingan artos keukeuh keluar tapi pahala ti Allah teu aya rugalna 2 kali nah sebut rugalna 2 kali kan artos sami keluar tapi teu meunang pahala ti Allah Subhanahu wa taala lamun ikhlas mah ya tetap artos keluar tapi meunang ganjaran ti Allah nah eta di antarisna. Nah, minal bukhli anu tadi teh lamun budak nanya lamun budak aya keperluan keur diajarna lamun murang kali putra urang teh ayeuna kontekna butuh alat jang wasilah belajar daringna yang berenang urang kudu berusaha sanajan memang marurang kali daring belajar melalui jaringan bapak-bapakna darling dahar muriling ibu-ibuna darting bapakna gampang mama assalamualaikum jadi padahal lain usaha sieun sarua katularan ku si ibu darting jadi indung nanu aduh tapi tidak bisa keluar sebab anaknya keur daring. Nah ibu saudara berikan manfaat hari ini dan fungsikan ibu sebagai al ummu madrasatun li auladiha. Indung teh madrasah. Madrasah terambil dari kata darasa ya durusu durusan. Darasa belajar, madrasah isim makan, naon tempat diajar. Dulu juga pembelajaran itu adalah proses belajar itu untuk sampai anak belajar berubah dari tidak tahu menjadi tahu, tidak bodoh karena pinter, tidak kekanak-kanakan menjadi dewasa, itu dididik oleh ibu. Tidak pernah diberikan kepada lembaga sekolah. Nah, kemudian memang terjadi perkembangan ketika para anak-anak tuan tanah teka didik upluk-aplak kebon cengkehna kebon naon rempah-rempah segala rupana termasuk mungkin naon anu harita keur bener diperlukeun ku alam dunia maka uang banyak tapi anaknya tidak terdidik maka akhirnya mereka mengambil guru privat guru les dibawa ke imahna tabaheula kayak kitu si indungna sorangan mendampingi apakah sebagai keuangan ataupun sebagai sekretaris untuk pembukuan. Nu jelas teu kageroh eta anakna. Maka dipanggillah guru privat. Tetapi ketika anak tetangganya sesama partner usahana geuningan ya diajar milu maka akhirnya banyak we lamun kieu mah geus urang jieunkeun sakola gitu. Nah di Islam mah sebetulnya madrasah tidak kata darosah ya durusan belajar madrasah berarti tempat belajar. Nah ini madrasah orang. Tapi landasan pertama madrasah itu siapa? Ibu. Al ummu indung teh madrasatun li auladiha tempat diajar anu jadi anakna. Maka lamun lain arek menuduh dan mendiskreditkan para ibu. Lamun anak goreng akhlakna tingali akhlak menjadi indungna. Lamun anak goreng pakaina tingali menjadi bapana. Nah, tanpa saling menyalahkan karena peletak batu pertama pendidikan anak itu adalah ibu, maka ibu harus pandai. Harus belajar. Mungkin ada satu cerita lama bertahun-tahun Pak sok di Kopas ya, Kopi Pas deh. Apa? Di satu negara, ibu-ibu rumah tangganya itu pendidikannya S3.
Ketika ditanya oleh seseorang atau oleh seorang mahasiswa, ibu bade daftar PNS lamun di urang mah atau ASN mami ayeuna mah ante bade damel di kantor mana ente. Kenapa ibu bilang tidak terus padahal ibu sekarang sedang doktoral S3. Ibu mau bade jantan ibu rumah tangga we. Masya Allah, ibu atuh lebar sekolah S3 ngarasa ukur jadi ibu rumah tangga, kasar nama ngarasa ukur jadi pembantu di rumah, bukan dalam konteks abid gitu. Pembantu itu benar-benar ngalayanan di imah salakina jeung anakna. Apa jawabannya? Luar biasa. Tingali ku anjeun anak nu dididik ku S3 jeung anak nu dididik kaluaran SR gitu. Sekolah rakyat SD aja nama sekolah dasar. Walaupun Nabi Muhammad gitu S3 kumaha S4. Ibu-ibu kita ngebating S di Salesma. Langsung tiris. Langsung tiris S lo bating cekap we. Saja S campur oke S-na sakeuti. Kan namina S campur kedah nganggo S. Dan teu make S mah jadi campur. Ibu para bapak sadayana wihan, nah sakedik deui lah atuh pangintennya. Minal bukhli koret. Jadi orang kudu kumaha tuh? Mawa manfaat indung teh. Mawa manfaat salaki teh. Mawa manfaat guru teh. Saabdieun ayeuna mungkin mau balik. Ngarsa ukur ngadugikeun ieu ayat ataupun hadis Rasulullah. Selebihnya ketika di rumah, ibu yang harus menjadi dai dan daiyahnya. Nah, kemanfaatan kepada yang lain apa? Nah, ngaji geus belasan tahun tapi nu ngaji ngarasa kieu-kieu keneh. Kok malah ditakdirkeun di sumber sari itu teu ngaji, biji saeutik ditambah deui marati. Maraot. Marati, maraot. So, saha anu arek ngamakmurkeun ieu? Nah, eta diantawisna jadi pertanyaan kita. Nah, maka bersyukur kalau dalam pengajian ini masih ada anak-anak. Seungit budak mah naon? Minyak naon? Minyak kayu putih tapi minyak telur. Ipan bauna bapak-bapak jeung ibu mah resker jeung minyak sakedeung leneng lila teuing balik teleng. Kunaon mama? Eta gigireun bau minyak binyang. Jadi sebenarnya lain ngahinakeun make minyak eta ngar ieu masjid teu makmur sabab pangeusina teh nu arek sakedeung di parai. Ampura ibu bapak. Jadi mumpung ayeuna urang hirup tadi teh kan anugerah nu kahiji teh nyata kehidupan. Tah mumpung urang ayeuna dina kahirupan sing mawa manfaat utamina ka kulawarga, ka tetangga. Nepikeun ka Rasul mere wasiat man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Kaasup jalma anu iman ka Allah sareng ka poe akhir nyaeta jalma anu ngamuliakeun tatanggana. Namun kaitanna jeung tatangga, malah nepikeun ka hadis deui. Lamun anjeun masak sayur atarapi nyayur perbanyaklah kuahnya atapi cairna. Nyaleng roti endog hiji cairna sadeung. Kenapa? Dipikir ke orang ternyata merenang memang lain jang sasarangan tapi jang mere oge ka batur. Tah beda nak dagang nak Islam jeung para kapitalis dina buku ieu diuningakeun. Modal sesedikit-sedikitnya keuntungan sebesar-besarnya tanpa melihat apapun yang jelas aku kaya tak mengapa engkau miskin. Tapi Islam mah itu kapendak ieu. Poinna intina mah kieu. Bahkan karek ngarencanakeun usaha wae geus dipikirkeun kauntunganna rek mere ka saha wae. Itu bedana umat Islam. Maka akan timbul kemaslahatan. Abdi ye bade diajar dagang di pengkolan, dagang buah. Tanu dipikir teh lamun payu sakilo untungna sakieu. Kintal payuna sakieu. Nu dipikirkeun na teh lain kauntungan duniawiyahna. Tapi ya Allah nalika abdi pajang sakintal
sahanya anu bakal dibere zakat ku abdi teh, saha anu bakal disedekahan ku abdi, saha anu bakal dibere infakna ku abdi. Perspektif muslim itu jangan merasa kecil hati ketika ada orang yang menyindir, nu diomongkeun teh hayo we surga hayo we nu jauh keneh buat teu aya pan gitu gambaranna teh. Padahal justru maranehna leuwih deet. Naon anu dipiboga, anu jadi banda anu pikeun karya, maot dibawa teu dibawa. Urang mah geus jadi jaminan eta teh bakal jadi amal soleh anu bakal katarima di yaumul jaza. Rasulullah menyembelih seekor domba, kemudian ketika selesai menyembelih, tetangganya lewat. Jadi sekadar apa yang kaulah kan mencit domba, hayang bukan tenan ya Rasulullah. Orang Arab tidak kelaparan daging domba, ada sehari-hari oke memang tuang daging. Tapi kenapa ia menyambut pemberian Rasul? Atau diberi ke presiden sanu embung. Yang sepeda tuh balik. Sanajan boga ontel ke kemana diberi dari ke presiden, pasti bakal kerasa nampi. Kenapa? Bukan butuh sepedanya dua, tapi kebanggaan ketika ia diberi oleh kepala negara, oleh presiden. Nah, ternyata yang datang kepada Rasulullah itu tidak satu orang dua orang, sehingga yang tersisa hanya kepala kambing dan kulit kambingnya. Aisyah ngageri, ya Rasulullah, pan orang mencit tekan tuan orang. Abdi katakan anjeun, ya tinggal bulu nak, kecil tinggal bulu nak, bulu atuh kantanan moal tiasa di suang, dikonsumsi, bulu nak oke pak itu moal jantan wareg ka urang. Ya Aisyah, ketahuilah bahwa milik kita itu adalah yang mereka ambil. Dan kepala kambing ini kita masak saja dan kita nikmati 6 jam pun dia sudah akan berubah bentuk. Lamun di urang mah geus mengpeong di Cimanuk. Jadi sebentar yang dimakan, tapi yang abadi adalah yang diberikan kepada orang lain. Sing geus bisa tak orang mikir teh kadinya. Maka tapi karena tehapan tadi cinta ke Allah, rindu ke Allah, cemburu ke Allah, haus akan kehadiran Allah. Orang mau dipenta sekali senyum, penta 2 kali mulai jeb, penta 3 kali mulai penta 4 kali, pantona ditutup jebret. Kelihatan deui batu. Allah teu dipentaan amber, dilobaan dipenta bunga. Jalma teu dipentaan bunga, dipentaan wae amber. Hilangkan sifat bakhil itu dengan segala konteksnya. Bakhil dalam arti harta, bakhil dalam arti ilmu, dan bakhil selain dari keduanya. Apabila kita merasakan diri tidak bermanfaat, awas kurang termasuk kelompok jalma anu bakhil. Al bakhilu aduh. 2. Al-jubnu, orang terjemahkeun heula secara sepintas. Aku berlindung kepadamu ya Allah dari sifat pengecut borangan. Namun tafsiranana yaitu berlindung dari sifat pengecut dalam jiwa dan hilangnya keberanian untuk melakukan ketaatan, melakukan amar ma'ruf nahi munkar. Dan sesungguhnya memohon perlindungan dari hal tersebut karena ia dapat menghalangi kewajiban, menghalangi dari memenuhi hak-hak Allah, dan menyebabkan datangnya azab akhirat. Borangan di dieu lain berarti apa bukan? Salah satu mama bari kacai anteur atuh. Borangan cek hadis oge teu meunang. Apa sieun? Jig sorangan teu ngamalkeun pisan hadis. Lain gitu borangan di dieu mah. Nya eta jalma nu geus eueuh kawani amar ma'ruf nahi munkar. Budak geus parawan, anak urang teu tutup aurat diantar. Salaki ngaguhar jumaahan sagedeung deui azan diantar padahal bapak gugah itu 11:30 sakedap deui azan. Ulah karunya capek tas usaha. Karunya nu hakikat tetapi karunya nu semu karena kalau ia kemudian ketiduran bangun jam 12 siang artinya azan sudah lewat, ceramah sudah diberikan,
Walaupun belum selesai ke salat Jumat berjamaah, ia sudah kesiangan dan disebut oleh hadis faqad lagauta, sia-sia Jumatannya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun ngantep salaki jeung anak pamuda urang diantep nepi ka berangan kusabab geus katinggalin adzan, muadzin geus ngadeg dina sapekerna atapi dina maikna, kemudian khatib tos calik dina kursi paimaranana, anjeunna karek torojol, itu kesiangan. Dan itulah gota tidak diterima. Aya pahala gidig jeung sagala rupa nama ngarteu kacatet ku malaikat. Nah, di jam 10, setengah 11, jam 11, 11 seperempat, 11.30, malaikat teh calik tadi dina kursi dina pantok teh. Ia mencatat si fulan A, fulan B terus.